Garut, taku Palembang. Eueun mah mabokeun. Berarti kan henteu mabok, Pak Koma. Nu mentak ayeuna muih deuk ngaharamkeun rokok, teh atuh tinggalan da. Atuh tinggalan. Hayu jieun hukum, lawan ku Sia Khoirul Makiyah. Ye. Mentak kurang sok terbawa arus, aci heula. Lamun telma eta ganjaran jelas sedot usia sakali sedotan geus wong aja muka calana bae nya wong rokok usia ya moal mabok rokok paling tunduk aya anu tunduk ku ngarokok cager aya anu cager ku ngarokok kering. Artinya sih nggak ada kiai mah, ulah sok aja ngaharam langkeng barang nolain ngaharam. Sebab naon, alhukmu ya duru ma'ilatihi wujud dan wa'adam. Mata uji dan tihilat, uji dan ma'adam. Wa matan tafat, itafat. Hei, naon elat na? Oh, elat na, ternat ni, ay elat na seni, tebacin. Ite elat na ti bisa tante. So, oh, kuda-kudagan, mantekan, muna zorohan, ulah sok wani-wani ngaharamkeun. Cina iya aya dina kitab tasawuf lain deui kitab tasawuf jeung fikih geus ka hukuman haram fikih apa geus ka hukuman kahuruman neta hukuman make ahli tasawuf ayo aya ahli tasawuf mah hiji doang nya nama min husni islamil mar'i nah eta bae tar kumaha ya ni tidak sawarana bagus husni islamil mar'i islamna seseorang ninggalkeun perkara anu henteu berfaedah. Atau lain rokok baik. Kancing jas ke di dirupaya dahan haram goblok. Kancing jas di dalam manfaat atas ya. Ayah rokok diharamkan ayah siya pakai jas saya kancingan. Cang tasawuf siya. Terus gitu mah. Ayah siya ngaharamkan ngarokok ayah pakai jas di tukang nam pakai. Di belah etam malayani tutup usia. Ayo siya. Tarku malayani. Ayo terus. Namun orang cukup dahar kutilu huap kaopat nara. Sebab geus berpaedah. Nanaonan itu. Eta tasawuf mungkin tengarangan. Mata kudu boga guru dan tasawuf mah. Ya mah diceramakeun saudara-saudara. Bahwa gitu rokok itu adalah haram. Kamakola didalilan kunyana. Dalil mending bener. Tidaknya kan, baik orang sih budak bisa ngaji tanti, kiai pangkolot. Coba. Ayo praktek atan bak haromun. Tanbak tembakau. Lamun al-abyun beda, al-hasas beda. Mantap tasawur helah tuh. Naon tanbak, naon afyun, naon hasas, naon hasis. Atau kudu hiji-hiji di tasawur ulawaka dihukuman. Boh, gimana di jelema-jelema, udang-udang nanya gede, ngaramkan rokok, maka pikir, wah, enggak, bakal ditinggalkan umat kajian kuku make. Nuninggalkan lain umat, sah, Gusti Allah, ulah diajian, pas gitu mah bisa ngaji. Nah, sah, tak Allah, sebab nah sembarangan. Jika tuh hukum makruh, makruhkan bah. Adapun urusan anak itu nama macam-macam, tak lain deh. Asli, nah haram-haram, asli, nah makruh-makruh. Kurang tentu baik di dalam baik di kitab-kitab jarokoh mah tambak teh ya geus ditasawur ku ulama eta teh teu ngamabokeun ngan sakaran nganatmukeun geus jatuh hukum kana makruh ku ari diharamkeun rempak sia ka jeung hukum rempak sia ka jeung hukum mah deh parang sana ulah sok ka babawa heulanan urang-urang wae tukang ngaji ka babawa ku pamarentah ku ulah. Ya naik diharamkan korupsi mbung. Ya naik diharamkan sokok menyokok mbung. Naik kurang di bawah kita ngaramkan rokok. Eh, lah dah. Nah, dasar lebih cina kiai mabeki. Itu aing mah nyabeki, nyawai hukum. Ya, itu naon deh, ya tuh. Habis diberi aing rokok, kudang garam, mabek. Sekalian, ya tuh. Siapa yang aing diberi baik, meren. Lain gitu, ulah sambarangan na hukuman. Ulah sembarangan tetep bae pertahankeun. Urang teu bisa nasaur jeung yeun hukum mantan naon leuleuan di bawah Idul Makiyah aya di kitab-kitab tasawuf aya asal bisa bae urang di kitab-kitab fikih nu lain aya. Oh iya haram sateh mimba bi tasawuf atuh jam pribadi. Ieu mah haram di
bidang iya, kia elat tak. Oh lain deh, iya mah, itu semua rambat. Oh iya mah haram, oh iya mah makruh, kiki karak, menerata. Jadi itu menang sambarangan, kurang lamun tebisa. Mading nuturkan kitab, napa ya lu bisa? Patokan kurang, patolwin. Paedul makyal, Dan lain sebagainya, kudunya hukum-hukum sorangan. Tungtung na ku arinu haram-haram ken rokok ditarimlal ken santri jeng umat nang sah nang Allah. Kusabar naon, tu bisa ga hukuman si ajak Allah. Sembarangan na hukuman bae. Nges bae, baralik je lembang nges. Kudu kumaha itu, ulah menta hampura ka kiai nu ngahalal ken ngamubah ken ulah ka Allah. Ya Allah, ya Rabbi, abdi pernah ilu-iluan jeng mu'i. Padahal mah dibere duit tasaeun ti abdi teh. Haju abdi ka babawa hampura, Gusti hampura. Lumantak abdi menta hampura haju ditinggalkeun ku muni abdi. Nu mere duit ti mun aya mah abdi geus teu terus. Cek Allah, bareun si Allah.